Atau nuhun sementara di stop mangga disanggakeun ka Bapak Peneliti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa binnastama'al muridin waddin wa alihi washabihi ajmain. Yang pertama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah yang Maha Pengatur, salawat serta salam semoga tercurah lipat kepada Nabi kita yang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lupa kepada para sahabatnya, tabiatnya, dan mudah-mudahan kita semua yang ada di sini diakui sebagai umatnya. Amin ya Allah. Orang Sunda orangnya, orang Sunda, orang Sundanya. Anu ku disebut dihormat Pak Ujang selaku Kepala PAUD Permata Bunda, ibu-ibu guru, selalu dihormat. Terhilang kurang kali siswa sarang siswi negara karasetnya umpang lucu. Anu ku disimati sangat dicintai. Terhilang orang tua wali siswa anu hadir di dalam dia anu ku disimati dibanggakeun. Pilih apa tawasan kunaon cenah ayeuna mah masang jadi dia mah benten waktu sawe ge can uwi nya. Nah, kalasan sekali dia nyongkeun dihapunten abdi ka 3 tempat Bu sareng ieu teh salaras nama tadi di Bunga Tanjung, teras ka Melati, babakannya tadi teh babakan, teras ayeuna panginten gede punten telat karena ya mungkin ada beberapa yang perlu disampaikan. Ya, salah satuna panginten silaturahmi lah sareng ibu sadayana. Da kalasan panginten abdi oge nemenya penak sareng ibu. Ibu panginten nemenya penak sareng abdi, tapi mungkin wae ibu kantos ningali abdi di mana nya. Ieu juga golkeran di leuweung. Biasa janten Bu, ibu menakan abdi di leuweung mah. Da abdi mah orang leuweung. Nya kehidupanana sok sering banyak di luar kantor lah, terutama upami di saat libur. Nah itu Bu, nepangkeun nami abdi Sumarna, ari teu kenalan heula bilih ieu nya. Bilih papenakin di jalan saha cenah namina. Nepangkeun nami abdi Sumarna, tapi panggilan mah Kakan Bu. Nya asli di Jampang Kulon, kelahiran di Jampang Kulon. Lingi di Jampang Kulon di Desa Tanjung, kampungna Kampung Nagasari. Caket RSUD Jampang, pilih anu kampus ke Jampang, ke wilayah abdi di caket RSUD. Tugas abdi di dia tos tahun 2 sasi sebagai penilik PAUD Kecamatan Pabuaran, kawit nama termasuk Desa Ciwalat, binaan Pak almarhum Pak Subtalin orang Lembur Sawah nya. Kumargi anjeunna kamari dipungkur Rahayu pupus, akhirna jabatana kanggo pembina di wilayah termasuk Ciwalat di Cepangdi Abdi. Ternyata nanti membawahi 51 PAUD sekecamatan Pabuaran. Adapun tujuan abdi sumping ka dieu anu pertama kanggo silaturahmi sareng ibu-ibu sadayana orang tua siswa, anu salajengna kanggo menginformasikan dan memberikan support ka ibu supaya tetap mengikuti aturan pemerintah, salah satunya panginten untuk memasukkan murang kalina anu tos layak usia PAUD kanggo dilebetkeun ka PAUD ya. Usia PAUD misalkan dari 2 tahun sampai usia di bawah 7 tahun. Nah, panginten eta kedah dilebetkeun ka pendidikan anak usia dini. Sampai sesuai dengan anjuran pemerintah ya, bahwa anak yang usia dari 0 tahun sampai di bawah 7 tahun berarti harus mengikuti pendidikan anak usia dininya tadi PAUD. Alhamdulillah di wilayah Ciwalat ieu salah satunya di Kemon Pak Ciasih aya lembaga PAUD namanya PAUD Permata Bunda, bahwa PAUD ieu PAUD milik pemerintah Bu ya, sanes milik Pak Ujang sepenuhnya, sanes milik Pak Penilik sanes, tapi bahwa lembaga ini milik pemerintah kanggo memfasilitasi ibu-ibu supaya
ngalebetkeun murang kalina ka ieu PAUD salah satuna panutan tos diakomodir nya ku ayana PAUD ieu anu dipimpin ku Pak Ujang. Dan abdi masihan motivasi, masihan dorongan ke ibu-ibu sadayana supaya mercantenkeun ka ieu lembaga, margi ieu lembaga sanes lalembagaan. Ieu PAUD sanes sasakolaan, Bu. Ya, sanes sasakolaan. Tapi PAUD ieu mangrupikeun hiji sakola anu tos gaduh legalitas di bawah naungan pemerintah. Ya. Apalagi PAUD ieu sakedap deui mudah-mudahan teu aya pamangan bade diakreditasi ku pusat nyaeta ku Ban PAUD di kementerian. Dan lembaga PAUD ieu sanes lembaga papaudan. Kapungkurna sok aya bahasa sakola PAUD dianggap sasekolahan. Tah ayeuna mah henteu nya. Teu kenging gaduh anggapan bahwa PAUD itu PAUD sasekolahan, tapi PAUD beneran. Tapi gini, cenah di PAUD mah sok aya nyanyi-nyanyian, ajleh-ajlehan. Nah, emang harus seperti itu PAUD mah. Ada upami ningali ibu guruna ya, anu masihan materi sambil nyanyi, sambil itu emang seharusnya seperti itu, Bu. Dan murang kali di PAUD sanes tok belajar secara full, Bu, tapi bermain sambil belajarnya aya nyanyi-nyanyian, tepuk-tepukan, sareng nu sanes-sanesna. Nah, eta mangrupikeun hiji program pamarentah ya kanggo nyerdaskeun murang kali ibu, terutami anu usiana murang kali masih di bawah usia 7 tahun saat acan ngalebetkeun sakola. Lamina di PAUD minimal 1 tahun, Bu. Tergantung usia. Pak Abdi mah cenah misalkan tos lami tos 2 tahun bahkan tos mendekati angka 3 tahun. Upami murang kalina masih di bawah 7 tahun mah kesawieu. Tapi minimal 1 tahun deui sateur acan ka SD murang kali tos dilebetkeun ka PAUD. Margi ayeuna mah dapodikna oge antara PAUD sareng SD tos 1 atap, Bu, 1 pintu nya. Janten murang kali ibu si Ujang, si Neng ayeuna mah ketika lebet di PAUD tos gaduheun NISN, Bu, nomor induk standar nasional. Dan ketika masuk ke SD, guru-guru SD tos teu sesah deui tinggal narik we. Oh iya, urang kali di Permata Bunda ieu di bawah pimpinan Pak Ujang tinggal narik we Permata Bunda langsung ke SD. Sareng deui raosna ketika murang kali tos di PAUD, ketika lebet ke SD, tos gaduh pengalaman. Ya, minimal nyepol balpen-balpen wae mah moal kudu salah. Tapi tidak sedikit anak yang keluaran dari PAUD tos kemampuanna tos di atas rata-rata. Contoh, tos aya nu tiasa maca, tos aya nu tiasa ngabedakeun mana angka hiji, mana angka 2. Tapi yakin nu ti PAUD mah sadayana ge tos di atas saperti tos kitu. Benten sok. Ketika murang kali langsung we ka SD, akhirna di SD teu acan biasa naon-naon katinggalin buku batu. Ya. Murang kali nu ti PAUD mah misalkan tos tiasaeun, oh ieu teh angka 2, oh ieu teh angka 5, bahkan dijumlahkeun jadi sabaraha gitu nya. Oh ieu huruf naon, ieu huruf naon, anu ti PAUD mah tos terangeun. Bahkan ai murang kalina anu campetang mah ketika diajarkeun ku guru SD teh sok pantunun nyadoskeun. Pak, itu mah sudah tahu. Di mana tahunya? Di PAUD. Ya, pasti murang kali bakal ngawaler gitu. Ari nu tos pernah diajarkeun mah, tapi ketika murang kalina acan kantos lebet ka PAUD mah kadang-kadang di sekolah SD ge sok ngatok, Bu. Makana abdi ngahimbau ka ibu-ibu sadayana teras murang kali percantenkeun ka ieu lembaga. Nya margi ieu lembaga saudara ge sanes lembagaan, tapi lembaga anu tos diakui keberadaanna ku pemerintah. Mata kayak penilikna oge di kecamatan, tiap-tiap kecamatan di Kabupaten Sukabumi tos aya penilik PAUD. Ya, tujuanna kanggo mendorong ka ibu-ibu sadayana supaya mulai melek terhadap dunia pendidikan anak usia dini. Teras deui pilih ibu gaduh tatangi nya anu gaduhan murang kali hek teu acan dilebetkeun ka PAUD, masih keneh layak usia PAUD sok ajak ibunya.
ajak kamari abdi misalkan di sore ibu teh penak sareng Pak penilik ngobrol sareng Pak penilik supaya anu teu acan ngalebetkeun ka PAUD sok dilebetkeun ka PAUD bargingkeun salah satu persyaratan KSD nya walaupun belum diketuk palu masalah undang-undangnya bakal jadi salah satu persyaratan kanggo ngalebetkeun KSD nya eta ijazah PAUD Bu nya sok ku ibu dukung ieu PAUD Permata Bunda supaya langkung seueur deui siswana nya supaya langkung majeng deui nya margi ieu salah satu tujuanna kanggo nyerdaskeun murang kali ibu sadayana nya itulah di dunia pendidikan makanya tuh ya ada hal yang sangat lucu terus terang resep apa ya seperti ini anakannya kesuantet belum tentu kan terus biasa relaksasi nah itu salah satu keberhasilan ya tanpa disuruh oke murang kali itu terus ketinggali ayahnya tingkat wanterna nya tingkat kemandirianana anu di PAUD nya moal dara rusun teuing misalkan keur mah di kampung bau lisung bahasa kitunya katamah teu pernah mengenyam pendidikan janten ulah kitu urang mah tos komo ayeuna mah tos zaman modern tos di era digital janten ngawitan lah kanggo ngayekeun murang kali supaya lalebet di PAUD ibu sing semangat ibu sing yakin percantenkeun kanggo pendidikan anak usia dini ka guru-guru nu aya di dieu sok tiap hari dijajab teu Bu sok dijajab karena tiap dinten nah dijajab nah upami waktu ngajajab ketika waktu pembelajaran mah wios Bu terutama anu usiana tos 4 tahun ke atas mah teu kenging didampingi ibunya maksudna anu kahiji ngahareunan nya anu kadua ngagokan ka guru anu katiluna anu paling penting anak supaya mandiri Bu nya supaya mandiri supaya henteu salah lawasna murang kali teh hoyong ngintil-ngintil bujur nu jadi indung kumaha ke lamun terus-terusan dikintil di PAUD pas lebet ke SDG hayang didampingi nya nah tujuannya kanggo mendewasakan anak kanggo membiasakan supaya anak itu tumbuh mandiri sejak usia dini nah tujuan nama eta salah satu nama paling sok percantenkeun talunganan dieu Bu upami ibu-ibu ngiri ngadampingi murang kali kalebet nya hek dipasihan tugas ku Pak Ujang ibu-ibu guru di dieu murang kali ibu teh misalkan dipasihan tugas kanggo mewarnai hek can atos aya rencanganna atos kadang-kadang sok hebohna mamah nya guru atuh maneh teh dikekesek budak teh diciwit teh dijemel teh ceurik wae nah itu wios Bu karena itu karakter anak wios murang kali mah dan nami oge murang kali nya can apanya teh murang kali abdi mah batur dah kami Bu murang kali mah sadayana oge bawa ibu-ibu oge nuju alit mah kapungkur leuwih batur ti murang kali ibunya nuju alit kapungkur nanti emut panginten nah ayeuna mah panginten tos aya guruna jadi sok percantenkeun ka guru insyaallah Bu guruna ge moal dijemelan nya moal diciwit komo ayeuna mah aya tos aya undang-undang perlindungan anak begitu dilindungi murang kali ibu sadayana sok terus dukung murang kali margi ieu titipan Bu anugerah terindah Bu murang kali teh nya anugerah paling indah anu dipasikeun ku Allah ka urang sadayana sok teu saalit dinten ieu anu hoyongeun gaduh murang kali Bu berarti ibu mah tinggal mensyukuri apa yang telah Allah berikan gaduh murang kali hiji dua atanapi tilu atanapi opat disyukuri pasihan ilmu Bu nyaah ka murang kali sanes berarti kudu sagala dipanggulikeun Bu sanesnya murang kali lewe hayang HP panggulikeun belaan hanyung ke hutan misalkan murang kali asup ke SD hayang motor da alasanana jauh cenah ka sekolah mun teu motor mau sekolah bukan berarti orang tua itu tidak sayang ketika tidak melaksanakan keinginan anaknya tapi justru saking punya kudu mulai direm Bu hal-hal anu bersifat gitu karena mendidik anak bukan harus terus-terusan diberikan sebuah materi tapi ilmu pun bakal bermanfaat jika anak lahir sudah wajib untuk diberikan sebuah ilmu makanya kesaalit Bu ayeuna
omong orang kalian dari sekolahkeun pintar ya. Tapi bisa alit anu ngailkeun ke orang tua, ngabangkan ke orang tua. Nah, ku hal sakituna panginten ibu-ibu sing yakin ya, sing yakin ka ieu sakola oh da guru oke moal mungkin moal ngatahan salah ke anak-anak ibu. Sok dukung ieu sakola margi maju mundurna PAUD Permata Bunda salah satuna aya di pundak ibu-ibu sadayana. Tanpa didukung ibu-ibu sadayana, ieu PAUD luar biasa berkembang pesat seperti ini, Bu. Mungkin sekian tahun kapengker PAUD ieu teu sapertos kieu, Bu. Pertama berdiri tahun sabaraha? Tahun 2008. Mungkin pertama berdiri tempatnya belum seperti ini. Karena alhamdulillah kan tinggalinnya pengadministrasiannya, guru-gurunya. Nah itu bahkan terus ninggalin lagi ketika ninggalin orang kali ngajak seragam. Kebetulan sami warnana sareng nya. Nah, ieu ge penilik di Kabupaten Sukabumi bumbuna kieu sami, Bu. Penilik PAUD kirang langkung aya 80 orang. Sami kieu bukuna sami, sareng kacuk urang kali. Nya, genjreng. Lucu, Bu, katingalina kan. Urang kali di usia emas. Jantan urang kali ibu di usia PAUD mah, Bu, usia emas. Ketika ibu ngadidikna sae, bahasana insyaallah. Ketika ku ibu di pasihan terus keilmuan di bumi, di PAUD atau napi di pangaosan, insya Allah, Bu, murang kali ibu mau lepat langkah sama papayuna. Mari di pendidikan di masa usia emas itu adalah pendidikan karakter, Bu. Katingali ke murang kali itu, murang kali ieu pendiamnya, murang kali ieu kieu. Nah itu, ya. Makanya abdi sekali di ngaturkeun nuhun ka ibu-ibu khususna anu tos mercantenkeun murang kalihna kanggo mengikuti pendidikan anak usia dini di lembaga. Sok terus dukung sambil pilih wargi nu tacan lebet ajakan bunya, ajakan. Misalkan tegaduhan akte atau nanti tegaduhan kakak KTP wios Bu lebetkeun we ka dieu ku paujang ditampi. Ya. Cenah abdi mah hoyong ngalebetkeun urang kalih teh ngan tegaduhan kakak. Terkenging didatangkan alasan sok lebet dan ditampi ku paujang oge. Insya Allah paujang bakal ngabantos memfasilitasi kanggo pengadministrasian nu kalitu mah. Insya Allah nu penting mah murang kalihna tiasa mengenyam pendidikan anak usia dini. Dan ayeuna mah ibu tong manang tong hariwang bahwa PAUD ieu salah satu PAUD anu tos diakui keberadaanna di pemerintah Kabupaten Sukabumi. Nya mata aya penilikna oge suping ka dieu. Tebih-tebih di Jampang. Nya salah satuna kanggo ngadugikeun nya informasi-informasi terlebih ayeuna tos mulai pembelajaran tatap muka terbatas. Ya, jantan ibu sekenging ari kamari nuju di bumi nya kiraha sakola teh dibukana PAUD teh ari ayeuna tos dibuka lan teu dilebetkeun itu jantan nyaahnya gunakan keadaan ini sebaik-baiknya karena tidak akan datang kesempatan itu dua kali ya. Ketika ibu mungkin ningali murang kali ibu teu acan tiasa naon-naon ketika masuk ke SD. Ketika ningali murang kali nu sanes matos terang, pasti hate ibu tuh hanya kang dari sakola ka PAUD Permata Bunda. Karunya budak teh eraeun ku babaturanana. Sok da ibu ge bakal ngaros isi nah tuh. Tapi ketika murang kali ibu di sekolah biasa ini, biasa itu di PAUD biasa itu merupakan kebanggaan. Abdi kamari kuat non Bu. Abdi anti orangna sok sedih Bu. Karena sedih abdi mah bahagia terus. Ya. Bahagia wae, tapi kamari mah abdi kantos sedih. Ningali murang kali abdi usia 7 tahun. Tos katalan surat An-Najiyah 20 sekian ayat. Sareng surat An-Naba 40 sekian ayat. Ditambah surat-surat pendek kurang lebih ada 15 surat pendek. Tampil di depan guru-guru kelas 1 SD ya punya kurang kali abdi di Darul Amal pas katakan gitu waktu ngucurkeun Cisoca tuh saking bangga
Ya, alhamdulillah minggu kamari murang kali abdi terpilih sebagai salah satu murid penghafal Quran. Sekarang di kelas 2 na ayeuna dipisahkeun. Ya, jantan murang kali khusus we ieu mah anu tahfidz gitu nya. Jantan ketika keluar sekolah oge di pasian waktos deui murang kali abdi 2 jam ku pihak yayasan teh kanggo ngalajenkeun talaranana. Jantan uwi sekolah di sekolah murang kali abdi mah sampai 2:30 sore. Berangkat pagi dijemput, uwi oge dijemput, dijajabkeun, makan 2 kali di sekolah. Tah saking sanes puteuhnya angka murang kali, justru saking punyaan eta teh nya murang kali diantepkeun di sekolah. Beunah arek kitu arek kieu ge da aya guruna, tanggung jawab guruna oge. Tah murang kali ibu oge tidak menutup kemungkinan pasti biasa Bu. Nya sok didik di ayeuna, berikan edukasi anu bersifat ngadidik ka murang kali. Di bumi perhatikan murang kali ulah supaya murang kali anteng dibere HP supaya anteng tah umi HP umi mereka mana itu kenging ya. Jangan dibiasakan supaya budak teu bader supaya budak teu anteng dibere HP kumaha lamun eta pasti-pastian HP buka hal-hal anu teu sakuduna dibuka ke murang kali tapi khawatir nih kasinya. Makanya ibu-ibu dalam mendidik anak hati-hati ya Bu, terutama perlihatkan kasih sayang kurang ke murang kali di waktu maghrib nya sok murang kali arahkeun kana naos nya ka masjid sareng bapakna kan lakieu kade buru mana gara ka masjid cung geus maghrib geus naon adan ari bapana gua cicing we dina kursi ngombe HP nya ari budak disuruh-suruh ditainit ka masjid. Dalam budakna pinter mah bapak mah bisa we abdi ari bapak cicing wae bisa wae ke anak ngejawab gitu. Nah, kanggo menghindari hal-hal tersebut, sok dibiasakan ketika maghrib TV pareuman Bu, HP pareuman, sok fokus kanggo ngadidik murang kali. Ya. Anak mangrupakeun hiji amanah ti Allah nu urang kudu dididik. Ya. Budak arek pisaeun, budak arek teu pisaeun mah Bu eta mah urusan pangeran, urusan Allah. Ya, pinter rek kumaha mah. Tapi urang mah baru diwajibkeun kanggo usaha kumaha carana supaya budak pisaeun, supaya budak diajar nya anu disebut belajar teh Bu anu awalna teu bisa jadi bisa, awalna teu biasa jadi biasa nya. Sareng deui ketika murang kali katingalina kurang sehat atanapi kurang emut ketika dipiwarang lebat ka sakola teu kenging dipaksa komod nepikeun ka di sintre digebuk nya omo upami murang kali disintre kata nabi di bagian anu fatal Bu. Area kepala itu area yang paling fatal Bu. Ade murang kali ulah sok seueur teh dicarekan bisi dina otakna Bu ukur kasieun ya unggul ayahna. Jadi orang tua itu bukan untuk ditakuti, guru itu bukan untuk ditakuti, tapi untuk disegani. Kumaha carana ya supaya budak teh kalau teh ngawaro, lain guru disuntak polotor. Ya. Dan budak mah, terutama anak usia dini mah memang terus biasa dah ubah. Dan dia sami juga nak kumpul tua langsung sok saking punya anak pada pasti segala sesuatu bakal dilakukan demi anak Bu. Ya. Kadang-kadang di peribahasana jadi bapak anak beli jarum coklat daripada budak terjajan. Anak mah saking punya anak pasti gitu. Ya. Saking punya anak mah. Ya. Salah satu nak itu. Adapun misalkan ada kebijakan-kebijakan yang lain, misalkan di sini ada infak, sok ikuti. Daya tapi sanes kanggo gaji guru Bu. Kanggo menutupi kebutuhan pembelajaran anu ditampi ku ibu-ibu sadayana, misalkan beli kertas, beli krayon, beli spidol, tah jadinya sumbernya itu jangan terlalu rebutan bahwa wah kita buat terpakai magami guru, bukan. Tapi itu bahasanya infak yang telah disetujui oleh guru, oleh orang tua dengan komite tujuannya kanggo mempermudah pelayanan salah satunya untuk memberikan ATK dan yang lain sebagainya yang tidak tercover oleh anggaran yang lain. Seperti itu Bu, sakali deui abdi ngaturkeun nuhun ka Ibu wali siswa sadayana anu masih mercantengkeun ka ieu lembaga kanggo ngadidik murang kali Ibu sadayana. Ulah kirang-kirang hapunten
di abdi anu disampaikan pilih bahasanya kirang pernah enggak memang turunan Jampang mah kieu Bu nya turunan Jampang mah bahasana rada-rada kasar pentong mah benten nya. Nah eta salah satuna panten anu kedah di hapunten Bu Ibu nya mudah-mudahan abdi ku wasilah tiasa silaturahmi ieu sareng ibu sadayana ngajantenkeun hiji jembatan nya kanggo mempererat tali silaturahmi antara orang tua siswa dengan guru ya, orang tua siswa dengan kepala PAUD, orang tua siswa dengan penilik. Insya Allah ketika orang sadayana masih diberikan sebuah kesehatan, karena nikmat sehat hari ini Bu, nikmat yang paling besar Bu, nikmat sehat dan nikmat iman Bu. Ya, karena tidak sedikit hari ini tetangga kita, saudara kita ada yang masih sakit, ya doakeun urang supaya sarehat. Terus deui urang anu cager, hade ya, ulah panasan. Ningali batur gering hayang gering. Ya, ningali batur tetangga maot hayang miluan maot. Bu urang mah. Ya, ada anu aya ambulan desa liwat ka pipir kadinya. Tong aduh hayang numpak ambulan iraha tong pergi naik angkot teh lah nya atawa nyawa ge ka kotanya wah mobil rental gitu nya. Jadi urang tetap jaga kesehatan anu bakal ngajaga kesehatan urang teh kan urang Bu nya. Adapun papalitan Allah memberikan sakit ka urang etang-etang kanggo panyepret kanggo ngahapus dosa urang nya. Berarti alhamdulillah urang masih dicoba ku Allah, berarti Allah teh percayakeun keneh ka urang ya. Tetap jaga kesehatan, tetap semangat untuk memberikan ilmu terhadap anak didiknya dan percayakan ke lembaga ini ketika jam pelajaran PAUD, karena di PAUD ini berapa hari jam di sini Pak? 3 hari. 3 hari dan mudah-mudahan untuk kedepannya bisa ditambah lagi minimal 4 hari ya. Mudah-mudahan ya. Karena sekarang pembelajaran sudah bisa tetap muka terbatas secara aturan, tetap jaga protokol kesehatan dan mudah-mudahan ibu yang mempunyai anak yang sekolah di sini, insya Allah suatu saat nanti anaknya bisa menjadi anak kebanggaan ibu dan bapaknya dan bisa mengangkat harkat dan derajatnya orang tua. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mungkin cuma itu saja Bu yang bisa saya sampaikan. Pilih aya patarosan ya, satu acan ditutup mangga. Pilih bade aya patarosan mangga. Anu hal-hal bersifat tentang PAUD. Pilih bade narosan oge mangga. Kan abi matos garu istri. Hiji, barangkali hiji. Pilih bade narosan cenah. Teu aya ditaroskeun Pak pemilik kan bade narosannya abdi teh enggak sok. Kan dicarioskeun atas gaduh istri. Kalau bibir lukai hati, kemana obat hendak dicari. Sekali deui ulah kirang-kirang hapunten, mung sakitu nu tiasa kapihatur. Usikum wa nafsi bitaqwallah lillahi fisabilillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.